Di buntung, buntung jago, jago tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dan usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dwi kadanget ieu masih kene tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya bikin kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Anteng telab ke bilih aya ujian. Mangga kanca. Kumwae kawo kasadayana. Nyangakeun. Si buntung jago tutugan. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka tah ieu kaluar biasaan nu tilu rupa teh nu memang pikeun aki Musani mah sasat kabawa ti kudratna. Ayeuna sacara ilmu panemu kumanehna rek diajarkeun ka Andi. Puguh we tumerapna ka Andi lain deui beratna alahbatan nyunyuhun gunung. Nepi ka Andi teh aya kana sababaraha kalina ngalakonan gering lantaran sirahna jelas nama uteukna ngarasa panas anu pohara. Tapi aki Musani kalawan teguh pamaksudanana terus bae Andi dipaksakeun dikeureuyeuh. Tempo-tempo Andi teh dibawa ka Danau Ciharus sinangeum pikeun niiskeun sarta nyegerkeun badana. Nya kalah ku dileukeunan mah ari lila-lila mah aya oge terapna. Malah kabeh dieunakeun mah Andi teh kacida lancarna. Ngan nya eta nepi ka kataekanana teh lain dina waktu nu sakeudeung-sakeudeung. Eta we Ki Jantra nu satia ngadagoan ngarasa kesalna nu lain dikieuna. Biasa dina akhirna namatkeun pelajaran. Andi teu kurang-kurang nampa wawadi sarta panggeuing ti aki Musani. Baku nama dipageuhan tekadna yen sagala pangabisana teh ulah dipake kumagungan gede hulu sumawona mun dipake jail deroi kasasama. Es tuning temenang pisan pokna oge lamun elmu panemu sarta pangabisa nu aki Musani teh dibuktikeunana dipake dina jalan maksiat, aki Musani ngarasa terido dunya akhirat. Kanca dangu geus ngarasa cukup ayana ditambak baya. Berabae Andi katut Ki Jantra arinit deui. Ditambak baya teh langsung kalemur hujung. Lantaran Ki Jantra kacida ngarasa melangna kanu jadi pamajikan. Dumeh ditinggalkeunana nu sakitu ampleng-amplenganana.
Ari srogna repi ka imah, lain deui tingraranjugna. Lantaran ari breh teh mireungeuh nyetar sia geus aya deui sarta dina kaayaan beuteungna geus kempleng. Mun Ki Jantra mah barang jol oge terus ngarangkul ka nyetar sia. Nyetar sia nya kitu keneh, ngagentak manehna ge ngarontok kana jadi bapana. Andi mah ukur ngareret sarta manehna terus langsung ka jero imah ngadon ka langkang kolongkong sarta rutret ka ditu ka dieu bangun aya nu keur diteangan. Milarian naon jeung Andi? Maijah nu harita nempokeun kana petalakuna Andi nanyakeun bari kaget. I orok mah Andi ngajawabna pondok. Bari panon mah terus ngareretan sabudeureun imah. Orok naon? Maijah beuki kaget. Mohon orok itar. Andi ayeuna mah ngareret ka Maijah nu bangun palahak palohok. Maijah nyaritana teu diteruskeun. Kumaha mah? Andi ayeuna mah nu ngariuk kaget. Mireungeuh bubuden Maijah bet kawas nu bingung. Ujang. Teu kuhanteu budak teh teu panjang umurna. Maijah mere katerangan. Aeh-aeh kutan. Babarna di dieu mah. Nyaeta henteu Ujang. Ka dieuna teh tos ngalahirkeun. Namung nyaeta cenah mah ngan ukur popoean umur budak teh. Kutan teh. Andi bari ngareret ka lebah lawang. Ki Jantra jeung Itar siah tingkurunyung ka jero imah. Itar, Andi bari neuteup kahayangna mah deuk nyampeurkeun ngan orok kaya ngarasa kaget ku Ki Jantra jeung ku Maijah. Kang Andi, Itar siah bari neuteup sakilat, luk bae manehna tungkul. Parasaanana teu bina ti Andi da cacakan mun taya inung bapana mah. Manehna teh piraku teu ngarontok. Ngarasa sono jeung tresna hate nu beuki pageuh masket montel ngeusian ka sakujur badan. Komo sanggeus nangadenge dongeng indungna. Cenah Andi teh sakitu dagdag degdegna berkaditu berkadieu neangan manehanana kadua bapana. Tempo-tempo nyorangan maluruh kajauhna. Manawi teh Itar. Andi teu kebat nyaritana, tapi tetepna mah teu lesot. Naon Kang Andi? Itar siah nyaritana bari luk tungkul. Mohon Itar, manawi teh bari ngais. Mung cenah saur emak, jabang bayi teh ngantunkeun manten. Ngarumaoskeun panginten Kang Andi, margi moal ngacaan ka dieu nu jadi bapa. Tos pastina we panginten Itar. Kadeudeuh kitu. Kang Andi oge piraku teu nyaah atuh. Mohon percanten ka Kang Andi mah. Mung nu jadi bapana mah geuning teu moal-moal. Teu acan panginten Itar. Engke oge piraku. Piraku teu ngurunyung ka dieu. Andi ngabeberah bari ret ka Ki Jantra. Puguh ayeuna mah geus kanyahoan yen karena teh tangtu aya di tajur sela babarengan jeung Bah Wikalpa. Itar siah teu nembalan lantaran kumanehanana oge geus kajudi. Caritaan Andi kitu teh ngan sakadar dieusi ku pangbeberah. Kumanehna geus bisa dipastikeun yen salakina teh geus moal daekeun dip nepungan. Puguh daekeun kawin oge ngan saukur ku pamaksa. Da maksudna nu sanyana mah ngandeuk ngalelece unggul. Atuh Andi nyarita kitu siga bener-bener nu ngaharepkeun kana kahadiranana Jaka. Sanyana mah eta teh papalingpang jeung kaayaan eusi hate nu sabenerna. Da puguh kumanehna oge geus kakoreh. Kumaha karepna Andi nu sabenerna? Atuh ditampana ku hate manehanana lain deui ngarasa bungah guligah. Memang hijijina lalaki nu diharepkeun ku manehna teh ngan Andi. Tapi nya kitu
ngarasa berat mun kudu di satujuan. Manehna cukup nganyawankeun yen kaayaan hate Andi nusanya tanah mah geus dipiboga ku Nyi Euis. Pungguh kumanehanana oge geus bisa dipastikeun yen Andi kitu peta teh estuning ngorbankeun dirina pribadi. Andi atuh barang ayeuna mireungeuh nyetar siah geus aya deui di indung bapana. Lain deui ngarasa bungahna. Bungah ku dua ku tilu malah. Bari harepanana mah pikeun ngajait diri nyetar siah teh tetep nganteng taya sudana. Eukeur mah kumanehanana geus bisa dipastikeun yen kalah kumaha oge karena teh moal daekeun balik deui ka nyetar siah. Katurug-turug deui ari jejeroanana mah nyetar siah teh memang kacida ngarepkeun anak kadirina. Hareos hatena geus ebreh ti bareto keneh. Nu pikeun Andi mah. Hatena ayeuna beuki gilig bae pikeun nyang harepkeun dirina ka nyetar siah. Sanajan bener. Ari hatena mah masih keneh dieusi ku gambaran Nyi Euis. Paribasa. Moal tutung ku diduruk. Moal laas ku dikumbah. Da puguh sasatna geus pageuh maneh dipatri dina ati sanubari. Tapi nya eta ari harepanana mah kacida ipisna mun manehna nepi ka bisa kalaksanakeun kauntung tipung katamang beas teh. Najan bener Nyi Euisna ayeuna geus pepegatan jeung nu jadi salakina. Cohagna mah geus jadi randa. Tapi tetep we pikeun Andi mah jadi ngarasa seunggah nu di dadasaran ku rasa inggis ku bisi rempan ku sugan. Lantaran nu diingetkeun teh kaayaan nu jadi inung bapana. Da geus tangtu moal rujukeun mun kudu minantuan ka manehanana. Pungguh ari dititenan ka nyaahna mah boh paji sobana boh mahaji geus teu tumarumpang deui. Tapi ieu teh teu ngandung harti pahaji sobana bakal doaeun ka manehanana. Malah ulah-ulah matak jadi ngaleungiteun ka nyaahna mun seug manehna terang-terangan wakca balaka yen aya karepna deuk mileuleuhkeun ka Nyi Euis. Ieu sababna nu matak Andi ayeuna sakaligus nyeuhkeun harepanana pikeun ngahiji jeung Nyi Euis. Ayeuna sanggeusna Andi gok deui tepung jeung Nyi Tarsiah, karep hate mah geus hayang jeplak we naon nu dikandung di jero hate teh deuk diebrehkeun. Tapi orok aya teu kaduga ngucapkeunana. Meureun cenah kakarage ngarong heap. Mun reureuh mah kacan reureuh bener Nyi Tarsiah teh. Jadi sok sieun disebutkeun ngorobokan. Ku kituna saheulaanan mah moal waka ngebrehkeun rasa naon-naon. Oge cicingna di lemur hujung kapaksa teu bisa lila-lila. Nu jadi pokona mah ngaragangan omongan batur bisi goreng kasebutna. Isukna deui oge Andi teh geus kenciling we init balik ngagedig ka Cipancar. Sedengkeun Ki Jantra mah teu milu ngarasa soneun keneh kanu jadi anakna. Ongkoh deui pangpangna babarengan soteh pedah keur aya nu diteangan. Ti heula kapan keur neangan karna alias jakalara. Atuh kabeh dinakeun keur maluruh Nyi Tarsiah. Sajroning leumpang memang ari hate mah kacida ngarasa hoream-na datang ka lemburna teh. Kukitu tea mah lantaran di lemburna aya kaseunggah tea. Sanajan bener tara tepung unggal usum langka panggih unggal wanci. Tekalis ku deukeut salembur pagiling gisik. Tapi ari beja-beja mah teu burung kadenge ngabulungbung kana ceulina. Bakuna mah biirah nya eta bojona Mang Amir. Ari sakalian tepung teh sok ngoceh majarkeun teh Nyi Euis ngarep-ngarep hayangeun di anjangan. Anu tumrapna ka Andi hal ieu teh lain matak jadi pamepes hate. Tapi sabalikna matak nimbulkeun marudah hate nu ka papanjangan. Ulah-ulah akhirna mah piraku teu matak jadi panyakit batin anu moal bisa dicageurkeun deui. Da puguh nu kangaranan teu beda tingajul bentang ku asiwung atawa beunang disebutkeun manehanana teh ngan saukur piit ngendek-ngendek pasir.
jajauhan karena bakal laksana kauntun tipung katambang beas laksana kapiduriat. Kanca dangu sadayana. Cag kumaha Andi. Ayeuna urang cobi toong kaayaan Bah Wikalpa. Kanca dangu. Bah Wikalpa nukung si dielehkeun ku Gumilar. Manehna teu terus mulang ka Cigalontang. Tapi satuluyna manehna tetep renggenek saheulaanan mah tumetep di Tajur Sela nuturkeun pabarja. Eukeur mah memangna diandeg ku pabarja katut ku Dalimin. Kata mah deui, Bah Wikalpa teh masih keneh boga hate panasaran. Ngagremet nu ka papanjangan, hayang nyoba-nyoba deui ngadukeun wewesen katut jajatena jeung Gumilar. Lantaran anggapanana manehna teh goreng-gorengna oge hiji guru nu geus kasebut mursid oge di Cigalontang mah. Ngajentul pagurona sarta rayap muridna. Atuh pangalamanana dina urusan bitotama lain kakara sataun dua tahun. Cindek nama geus cukup legok tapak genteng kadek. Malah benang disebutkeun riributan geus ngabaku pasendatan geus biasa. Oge dina prungna padungdung manehna teh tacan kungsi kabejakeun ngarandapan ragrag di pakalangan. Beuki komo deui ayeuna mah bari jeung diojok-ojok sarta diangsonan ku karna. Nu ayeuna mah geus jadi muridna. Ngaguru ngan saukur boga pamambrih hayang dibantuan pikeun ngulangkeun ka nyeri. Kasakur nu geus nyieun nyeri ka manehanana. Nya eta ka kulawedetna Gumilar jeung ka Andi nu geus kungsi ngaburak barik komplotanana. Najan bener pangabisana Bah Wikalpa aya di saluhureun karna. Tapi ari jejeroanana mah karna teh make boga hate nguntup nguyup sagala. Lamun diparengkeun kudu padungdung jeung Bah Wikalpa. Lantaran manehna boga angkeuhan, sakumaha hebatna oge pasti Bah Wikalpa teh moal kuateun lamun diayonan ku elmu batu karang mah. Pangaruh panghuju karna. Oge memang Bah Wikalpa teh masih keneh panasaran ka Gumilar. Ongkoh deui. Memang sakuduna lantaran maksudna oge kapan deuk mang maleskeun ka nyeri nu jadi muridna. Dina hiji poe mah pring bae arindit ngan pabarja nu teu milu teh. Maksudna deuk ka Gajah Ngambung nuturkeun karna. Lantaran cenah ceuk karna di tempat eta teh manehna ngabogaan anak buah pikeun pibantueun. Atuh tempatna es tuning buni naker moal aya nu nganyahoankeun. Da puguh sasat cicing di luhur gunung. Tur nu masih keneh werit di lingkung kuleuweung nu langka kasaba ku manusa. Kitu cacaritaanana karna ka Bah Wikalpa. Sok padahal saenyana mah manehna teh ngan ukur sakadar hayang dianteur pikeun nepungan anak buahna. Lantaran tujuanana deuk ngalakukeun deui pagawean nu saperti ka tukang-tukang. Kadar eta pikeun males ka nyeri ka Gumilar atawa ka Andi bisa ditanggeuhkeun teu kudu gurung gusuh. Nu perlu mah manehna teh hayang malang melintang deui di daerah suku Gunung Haruman. Komo deui ayeuna teh sasat pangabisana geus nambahan. Nu matak anggeunana pikeun males ka nyeri teh cukup ku manehna sorangan katut anak buahna. Atuh cenah mun Bah Wikalpa tetep deuk ngabantu teu nanaon tapi kudu tunduk taluk kana parentah manehanana. Kitu tujuan karna nu sabenerna. Hiji tekad sarta kalakuan nu kacida licikna. Nu pikeun Bah Wikalpa kidorji katut Dalimin. Saeutik oge manehna mah teu ngabogaan curiga naon-naon. Tapi nya eta, ngaran-ngaran manusia mah ngan sakadar sanggup ngarancana wungkul. Dari kapastianana mah di luar kamampuan wewenangna. Boh Bah Wikalpa, boh karna
sama sekali teu nyahuan. Yen andi oge dina poe eta teh geus kenceling deui init ka Cipancar kadua si Ruyuk. Nu maksudna deuk nengtremkeun hate di Panenjoan. Kabeneranana teh deui. Sukri urang batu gede teh ya. Harita teh kakara kaluar ti imahna nu maksudna deuk ka Cisaat. Hubunganana jeung Nyi Enoh teh ayeuna mah sasatna taya nu haru biru. Ongkoh di satujuan sapinuhna ku bapana Nyi Enoh Nyi Eta Ardasim. Nu dina waktu ayeuna teh gawena mewok we di imahna. Ti heula teh. Waktu mentas riributan teh jeung Andi. Manehna terus gering meunang sababaraha minggu. Sanggeusna cager terus bae tumetep di Cisaat. Kanca dangu. Sukri barang mireungeuh karena tembong. Kalangkang kolongkong di kabatu gede. Lain deui ngarasa reuasna. Mangka-mangka di lemburna teh ayeuna aya Sudinta. Nu kaayaanana teu beda ti nu tanpa daksa. Sungutna bengo. Sanggeusna cager deui careham teh. Teu sabiasa deui saperti sabihara-sabihari. Ngan untungna we Sukri teh teu katempoeun ku Karna. Lantaran waktu Karna sabaturna tingrong heap ti jalan terobosan. Sukri teh kabeneran kakara deuk nincak jalan rondaan. Ku kituna, agentak Sukri nguliweud ka tukangeun tatangkalan. Geus teg we dina hatena. Tangtu Karna teh deuk ka Cisaat. Ulah-ulah tangtu bakal mengkol heula ka lemburna bikeun nepungan Sudinta. Puguh we. Lain deui Sukri teh ngarasa sieun sarta bingungna. Kamana manehna kudu nyumput keun diri tempat hiji-hijina nu dianggap aman ngan lembur Panenjoan. Kukituna teu panjang mikir deui. Sanggeus manehna ku kuliwedan di nubala sarta harieum ku tatangkalan. Beulenyeung bae Sukri teu sirikna notog-notogeun maneh lumpat ngabarengbeng ka Panenjoan. Ari Andi nu harita geus aya di Panenjoan teu kungsi lila. Kencring dewe indit maksudna deuk ka batu gede sarta terus deuk ka Cisaat. Manehna teh tayalian nya eta deuk nohonan papatahna Aki Mursani. Yen kudu menta dihampura ka jalma-jalma nu sasatna geus dikakaya ku manehanana. Tempat Sudinta atuh geus nyaho lemburna kapan di batu gede atuh ka Ardasim teu bireuk deui yen imahna di Cisaat. Tangtu ieu nu duaan teh moal caricing di Gajah Ngambung. Eukeur mah Bahrawina geus sah ti dunya katurug-turug. Kaayaan dirina harita geus sakitu buktina. Mana tangtu duanana oge pasti baralik ka salemburna salemburna. Puguh we. Lain bae Andi nu apal teh. Sukri oge teu panglingeun. Ongkoh aya cirina nu mandiri. Ti kajauhan keneh oge geus awas yen nu keur leumpang kalebah manehanana teh tayalian ti Andi. Nyapikeun manehanana mah teu beda we ti nu mobok manggih gorowong. Ari gok pasangrok terus bae manehna hariweus-weus ngabejakeun yen si Jaka ayeuna keur aya di batu gede ka opat baturna. Andi atuh lain deui ngaranjugna geus cop we. Yen nu tiluan teh moal salah deui Bahwi Kalpa Ki Dorji Katut Dalimin. Tapi naon sababna nu matak ayeuna kalangkang kolongkong ka batu gede? Boa deuk ngalakukeun pagawean saperti nu geus-geus. Masalah deui meureun ayeuna teh deuk ngadatangan ka Gajah Ngambung. Beuh. Cilaka. Ulah-ulah Mang Inta jeung Mang Asim teh bakal kabau deui ngalakukeun kajahatan-kajahatan. Sanajan bener teu daraekeun oge pasti ku si Karna mah bakal dipaksa. Kitu gerentes hate Andi. Marita barang ngadenge katerangan ti Sukri. Mikir ka dinya, gancang bae manehna nitah ka Sukri supaya ngabejaan ka Ki Jatma. Kemed katud bopeng. Sarta sina terus nyarusul ka batu gede. Beres papatah tetalangke blesat bae Andi ngagunakeun engkang-engkang. Nya eta ngabelenyeng lumpat ukur ngagunakeun ramo-ramo sukuna. Puguh we,
sakicep oge cek nu bohong teh mah. Manehna geus aya di Batu Gede. Breh karena sabaturna kakara kaluar ti jero lembur. Memang harita teh tas nepungan Sudinta. Tapi tetela Sudinta mah teu milu. Karena rek naon Andika ngalantok ka dieu deui ha? Deuk ngalakukeun kajahatan saperti nunggeus-nggeus. Andi langsung nyorowok ka Karna. Sedeng Bah Wikalpa katut nuduaan mah kumanehna tiritolih ieu. Aih. Dikaro andon peso si Laing teh Andi. Montong loba ucap. Hayo. Dewek ayeuna sanghareupan. Karena sanajan bari kaget oge mireungeuh gerakan Andi, manehna ngagentak luncat ka hareupeunana, maksudna deuk ngayakeun perlawanan. Ai. Kerik buntung teh ngalon nyampeurkeun. Alus we, alus. Hayang diponaran meureun. Nyingkah kana. Kan ku kami deuk dilawanan, pikeun neruskeun hancat heula. Bah Wikalpa oge ngagentak. Luncat ke hareupeun Andi. Bari teu tata titi deui. Sebrut bae manehna ngadiuskeun jurus cigalontang. Modar sia buntung. Pokna deui bari dibarungan ku hate dir ujug takabur. Moal bisa Wikalpa. Nyawa kaula mah lain diatur ku Andika. Andika mah sarua we jeung kaula. Moal bisa ngalalangkungan nu kawasa. Andi ngagentak ngawangun gerakan orai gibug. Kerelat kagigireun Bah Wikalpa bari langsung ngadiuskeun peureupna. Nya capek sia buntung. Nyawa sia mah puguh aya dina dahempaleungeun aing. Bah Wikalpa bari ngagentak luncat kagigir. Nyamberkeun dampal sukuna bari ngadiuskeun tonjokanana. Tapi Andi ngagentak ngasrodkeun suku katuhuna nyerongenca nu ngajadikeun badana jadi semu-semu murilit. Kyuk. Tenggelan kepang leungeun katuhuna disabetkeun ka handap. Mun panonjokna Bah Wikalpa bisa disalametkeun lantaran buru-buru ditarik deui. Rokaya dampal sukuna mah leuir teuing ngejetkeunana. Moal jadikeun tenggelan kepang Andi teh ngahabek kana buncangan. Aduh. Jauh-jauh mah sia buncangan sia butuh. Bah Wikalpa ngagerok bari leungeun katuhuna terus ngaheat deuk ngahancap punduk. Kapan ngabagiakeun Wikalpa? Andi bari ngagentak ngalalepkeun badana ngabarengan suku katuhuna ditarik sabeakna ka tukang. Breh weh. Dihandap bincurang Bah Wikalpa dan taparah deui. Keot. Tenggelan kepang leungeun katuhuna nyempong ti gigir. Sarta nyerepet ka katuhu ngan cedak bae teu emis deui bincurang Bah Wikalpa keuna dituar. Aduh, tiada asa. Bah Wikalpa ngegerok deui bari ngajarete. Teu beda we ti kuda ngadat. Hilap. Andi ngatuhu ngarobah kuda-kudana ngajadikeun kadudukan suku nuduanana sajajar. Hiu. Dengan buntungna dius deuk notog dada. Rokaya Bah Wikalpa ngagentak luncat ka beulah katuhu bari ngahembatkeun leungeun kencana dipake nakis leungeun buntung. Tuh. Dua leungeun diadu. Bari masing-masing oge ngandung kakuatan nu teu bisa dianggap remeh. Jerat. Bah Wikalpa ka tukangeun Andi deuk ngalakukeun gerakan maung nekuk punduk. Rokaya Andi ngagentak ngawangun gerakan engkang-engkang nu ngajadikeun badana nyolonton siga nu deuk labu. Bah Wikalpa rikat nyusul tepus lantaran disangkana mah Andi teh ngadadak katerap ku panyakit sakalor. Numatak teu pupuguh. Jol nolonjong oge. Kaharti mundina narajangna teh. Sakali ieu mah Bah Wikalpa teh estuning lalawaran naker. Lantaran disangkana lawana teh geus teu walakaya. Tolosya. Modar teh Andi. Aduh. Jalan. Bah Wikalpa nuker nyebrutkeun peureupna. Bari dibarengan ku ngagak-gak teh. Ngadadak ngoceak. Lantaran. Nyaho-nyaho leungeun buntung teh geus ngageduk ngahakan peureupna sama sakali kumanehanna teu katiten.
Yen andi harita teh ngagentak malik, bari ngadiuskeun leungeun buntungna nu teu mis deui mapag pisan peureupna Bah Wikalpa. Nyaho Wikalpa, yen umur kaula mah lain ditangtukeun ku Andika. Andi saterusna ngahehe mireungeuh Bah Wikalpa keur pupuringisan bari leungeunna kekerepengan. Tapi sakitu mah kaitung kaceda kuatna. Antaran tetela leungeuna teh teu naon-naon. Pacot sia. Ah kececengiran buntung. Bah Wikalpa kalah nyebrut deui manehna narajang. Andi nu memangna boga maksud deuk ngajajal pangabisana. Meunang guguru pang akhirna. Gentak manehna neuleukeun ramo-ramo sukuna. Nah ari peusa teh badana kaluhur. Teu beda we tinu disedot ku tarikan angin puyuh. Breh dihandap badan Bah Wikalpa nu keur nganyolonton. Lantaran panonjokna poos, mah gentak Andi turun deui bari nejehkeun dampal sukuna kana punduk. Bah Wikalpa kawas nu deuk utah sarta teu antah parah deui. Kebut bae manehna disusut nangkuban sarta beungeutna beak dihakan tanah bejedug. Tapi manehanana masih keneh tahan. Kentak ngagurinjal hudang bari beungeut camerok diwedak ku taneuh ngebul. Sarta teu antah parah deui. Siap bae narajang. Andi sakali ieu mah teu ngejat. Sedang dinanakisna teh manehna ngagunakeun leungeun katuhuna. Bareng jeung digareuwahkeunana peureup Bah Wikalpa. Ilat leungeun buntungna ngabelesat sarta teu emis deui. Dagor gadona Bah Wikalpa. Setan. Bah Wikalpa ngecerit lantaran gadona ngadadak nyengsol. Dedag. Bro, manehna namru. Tapi nya kitu. Kakuatanana mah es tuning nu mata kaget. Gadona nu geus nyengsol teh kumanehna diteungeul satakerna nepi ka ngadadak. Tapi alusna teh bisa bener deui saperti asalna. Ukur kari getihna bae nu masih keneh ngalei tina sungutna. Geus kitu mah korejat manehna hudang deui. Seret mesat bedogna bari mere isarah kanu tiluan yen kudu milu bebarengan milu narajang. Atuh dihucuhkeun komo. Breng bae sarerea ngaronom Andi bari surut seret marsat bedogna. Nu saterusna bedog-bedog teh ting hariuk ti sisi ti gigir. Sedeng Andi oge teu cicingeun. Manehna geus mesat haur konengna sarta langsung manehna ngagunakeun gerakan turih wajid. Sedeng bedog-bedog lawana terus nyampeuk sarta kabeh-kabeh pada samaksud deuk ngacak-ngacak badan Andi. Harita sasatna geus katutup ku gerakan-gerakan bedog nu jadi lawan-lawana. Kanca dangu sadayana. Ting hariukna bedog-bedog Bah Wikalpa karena dalimin katut kidorji. Petalakuna teu beda we. Tipang ting saritna opat dadali nuker nyamberan mamangsan. Tempo-tempo opatanana nyampeuk ti hareup babarengan. Tempo-tempo datangna paburencai. Hareup tukang kenca katuhu dieusi kabeh. Sarta masing-masing gerakanana itu ioge teu eleh kesit kunu sejena. Tapi Andi kalawan tapis nakar nandinganana ku gerakan engkang-engkang nu dikombinasikeun jeung gerakan jukut triwut. Nu tumerapna kana opatan teh lain deui matak ngaripuhkeun. Tapi oge matak jadi nungtun ka pusing. Sarta kakeuheul nu lain lumayan. Pangrasana manehanana teh teu beda we tinu diheureuykeun atawa nu dibawa ulin. Lantaran lamun Andi keur ngagunakeun gerakan jukut triut, badana ngadadak murungkut teu beda we ti monyet mangih kasieun. Tapi lamun keur ngagunakeun gerakan engkang-engkang, badana reureundeukan mundur maju atawa nolonjong teu beda we tinu deuk labuh.
Tapi nya eta ari di tarajang mah bedog-bedog teh kalah kating hariuk we nobrosan angin. Congo bedog atau seseket na bedog teh hiji oge eueuh nu bisa antel kana sasaran. Sedengken haur koneng Andi tacan bener-bener digunakeun. Ukur kitu we dipake nakisan sautak saeutik, dipake noelan. Tapi tumrapna kanu ngahadangna teh lain deui nimbulkeun tanaga nu kacidarosana. Matak titotolonyong atawa badana ngadadak ngabangkieung deuk labuh. Montong diganun lundak lelot kitu butung. Tagenan siah. Badog aing ari nyata-nyata sial lalaki mah. Bawi kalpa ngagorowok. Ambekanana ngaregeh renghap ranjug nyenen kemis. Sedeng kesangna geus ngagarajag masihan beungeutna. Bae atuh wikalpa. Sorta ari hayang-hayang teuing mah ngaragap badan kaula. Andi sanggeus nanolonjong dina gerakan engkang-engkang. Manehna terus we ngajega nyang hareup kana opatan. Tapi ari giler panona mah leuwih mineng dipake ngareretan karna sorot panon ngandung pangwaweleh. Dumeh kalakuanana teu eueuh nyucud dina kajahatan. Bari jeung teu inget kana tanggung jawabna ninggalkeun nu jadi pamajikan. Montong jahat sia. Bawi kalpa nyeureudeg bari nyabetkeun bedogna. Nu tiluan nya kitu keneh. Bedog-bedogna geus ting hariuk ti kenca katuheunana. Hup. Andi nyorowok bari ngalalapkeun badana ngagunakeun londok malih warni. Trang trang trang. Bedog-bedog diaradu jeung pada baturna. Modar sia ni. Bawi kalpa nyorowok bari nyeburutkeun peureup kencana. Aduh. Nabet ngabentar irung kuring bah. Kidorji ngagorowok bari badana keblag ka tukang. Lantaran nu ditumbuk ku Bawi kalpa teh manah horeng tukang irungna Kidorji nepi ka kontan baloboran getih. Dipepeg satakerna kitu atuh lantaran ka jurung ku nafsu nu ngagugudug. Aduh, geus sia dalimin. Kalah kamapad ku kami ha. Bawi kalpa ngadadak ngoceak. Lantaran sanggeus nama pegcukang irungna Kidorji teh hulu manehanana teu pupuguh dipepeg ku dalimin. Alah, aduh, hapunten Pak Guru. Au. Dalimin ngadadak ngoceak lantaran badana cijengkang sarta nu saterusna ngakedebut kana taneuh. Si horeng keuneung dampal sukuna dirawel ku Kidorji nu geus leuwih ti heula ngajongkeng. Nu disangkana mah suku lawan ari heg teh bet suku baturna keneh. Untung sakitu ge teu dibajeg ku bedog. Ongkoh deui bedogna Kidorji teh geus nancep kana taneuh. Dipake nahan badana basa tadi keur waktu manehna gedebut. Ngan karena saurang nu teu kabawakeun ribut teh. Lantaran manehanana waktu bedogna diadu jeung bedog-bedog baturna, manehna ngagentak luncat ka tukangan Andi nu geus bisa leupas tina kepungan. Kiu. Bedogna nyamber, teu beda we tinu deuk ngagelencengkeun sirah. Rokaya Andi nu ayeuna geus ngamilik gerakan cililentah. Manehna geus bisa neguh yen ti tukangeunana aya nu ngabongohan. Oge, manehna geus bisa ngira-ngira ti lebah mana jolna bedog teh. Ku kituna, Andi ngan sakadar ngadengdekeun sirahna ka kenca. Lantaran karasa hiuk bedogna ti beulah katuhu. Plos. Bedogarna ngan ukur bisa ngaliwat ka gigireun ceuli katuhuna. Lep. Andi ngalolepkeun badana ngabarengan hiukna haur koneng ka beulah katuhu. Bareng jeung malikna awakna ka tukang. Maaf karena Andi ngagorowok. Trang. Haur koneng nyatana kalah ka bantrok jeung bedog karena nu gerakanana kacida cepetna. Manehna rikat luncat ka luhur bari nyabetkeun bedogna kana haur koneng. Memang mun manehna boga maksud deuk nyabetkeun bedogna kana sirah Andi, kawasna bisa bae lantaran memang taya aling-aling nu ngahalangan. Tapi orokaya karena teh lain deui ngarasa paurna ku haur koneng nu memangna kumanehna geus karasa kumaha kahebatanana. Najan bener manehanana percaya sapinuhna kana kaampuhan elmu batu karangna. Tapi haur koneng mun seuk ngabeulenterang kana bincurang ulah-ulah
manehna bakal pengkor moal bisa dilempang. Nyamos Andi, karena ngagak-gak bari ngagentak ngajaul ka tukang ngagunakeun gerakan jeler kasaatan. Aduh, karena tepupuguh terus ngagoak bari pakupis nyabetan ku bedogna. Mana horeng siruyuk heulang kakasih teu kanyahoan nyeot ka handap sarta langsung ngagapruk kana sirah. Kancadang, tadi teh keur waktu Andi deuk init ka batu gede pikeun manggihan Sudinta. Siruyuk teh dikurungan. Tapi barang datang Sukri nu ari weus-weus ka Aki Surdi, siruyuk teh terus we ku Aki Surdi dilepaskeun lantaran ngingetkeun ka Andi bisi perlu ku bantuan. Sedang Sukri terus manggihan Ki Jatma, Kemed jeung Bopeng nu barang dibejaan kitu-kitu-kitu ku Sukri. Ngagentak tiluanana ngabalecet nu maksudna deuk mere bantuan. Sedang siruyuk mah geus ngalayang miheulaan. Oh, praksia. Hayang dipodaran ku aing, ha? Karena bari terus ngabuat babitkeun bedogna ka luhur. Dipake nyamber siruyuk nu teu eureun-eureun nyabetan. Tempo-tempo nyakarkeun kuku-kukuna. Tempo-tempo ngabintih kana sirah. Nu karasana matak leneng. Geus puguh pamatukna mah dinakeuna macok kana sirah atawa kana tarang kontan nu dipacokna teh ngabarebei ngabijilkeun getih. Jaba tarang karna teh mani geus raca tapak-tapak kuku nu marencos seukeut ngagaludra. Hehehe. Sugan teh hideung maneh mah karna geus puguh teh heulang. Hayo make disebut koplak. Andi ngahehe jeung seurikeun. Kanca dangu sadayana. Bahwi kalpa nugeus katipu atah-atah ku gerakan Andi. Ngagentak manehna luncat bari ngabar bedog. Atu Ki Dorji jeung Dalimin nu harita geus harudang deui, duanana tinggara jeleng nuturkeun guruna. Ngarepan ruyuk. Keun eta manusa urang bagian aing. Andi ngagorowok marentah kaheulangna bari cireng manehna luncat ka hareupeun karna nu keur pakupis kawalahan ngayonan gerakan siruyuk. Siruyuk memang artina teh lain lumayan. Manehna gancang ngejat ngeculkeun karna. Langsung terus narajang ka Bahwi Kalpa. Gapruk kana sirah. Ngaranggeumkeun kuku-kukuna. Bari jeung ngecelebet ngagunakeun bintihana. Kuak! Bahwi Kalpa ngagoak. Teu beda we tibolon nu sieuneun ku Bang Barongan. Cul sirah Bahwi Kalpa. Seot! Gapruk! Nyamber sirah Ki Dorji. Saterusna ngejat deui narajang ka Dalimin. Nu antukna ieu nu tiluan teh. Jadi tinggal rowak teu beda we ti bebenyit racleng ngejat pajauh-jauh lantaran lamun ngagulung mah bedog-bedogna piraku teu bakal silih sabet jeung baturna sorangan lantaran gerakan siruyung teh pindahna sakilat-sakilat. Sedang bedog-bedog Bahwi Kalpa Ki Dorji katut Dalimin terus ngahariu ka luhur. Tapi nya kitu ngan ukur bisa nobrosan angin. Aduh. Beuyeuh kanca. Begitu kanca urang hecageun heula ieu carios, ieu carita, ieu dongeng. Insyaallah. Insyaallah enjing jagaan geta urang tepang deui. Kanca sakitu anu kapihatur ieu carita urang tunda dihanjuang siang teundeun dihandeuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.